Kurang kene itu para rubuh kieu. Aku ngusip ini ya. Tun. Ge. Kedudukan di rumah. Enggak, Ela. Pak. Si anak ya teh. Ya. Coba. Kenapnya? Bobot. Sok. Udah enggak ya? Udah enggak sih? Asya kunaon? Eh. Nah. Yang kang bakte gini. Oh. Teh. Tumben itu salaki rek museup teu dicaran. Rek museup geus sok tahu maneh mah. Rek bisnis si papah mah. Ye, urang dieu ngadenge liwat. Urang ngadenge dieu cenah rek ngaruseup. Sok gosip teh ah. Ngomong pugu-pugu jeung si Aai eta mah kamari ge menang duit, ngasiakeun bisnis gede ayeuna mah. Awas mun maneh hayang gulung si papah. Bejaan teh. Besar kau bejaan. Ya. Pasti siya na kumura kan aing. Kaya kan aing juga aya otak-otak. Itu naon goblok juga kuruy anjir. Geuyeub juga nang ieu mah dibongkoran museup we mah ieu. Tuhan ieu selalu museup ge geus 3 jam. Puasa gitu lah udah. Namanya teh tapi nginumnya diet. Jadi langsung ngomong wae kan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Amang. Kemana wae atuh teh? Aya wae. Iya, kumaha kamari teh? 150 kan? 150 naon apa kamari 100 teh? Eta teh nu 100 teh nginyeuman eta teh lain bet merek. Moal kana poho udah batin ge saeutik atuh da ngarang kredit mah. Teu kumaha? Lunasan ayeuna? Oke, burit di lunasan kabeh. Lunasan Nah, loba duit. Loba duit. Masih ana bisnis? Si papa Oh. usaha. Oh si papa? Aya mah papa. Atuh aya kitu mah. Balik lunasan. Di lunasan tapi burit oke ka dieuna. Oh. Atau mun geus teu balik burit oke. Isuk-isuk aja. Isuk-isuk. Isuk. Aduh, isuk-isuk mah tuh. Kumahanya. Mending kewa tuh burit tuh. Heula oke lah burit bakal sugan datang. Di lunasan nya. Nah, kayak gitu. Siap. Kayak gitu make ku abdi ka dieu deui gitu. Si papa balik. Setoran kayaknya tadi bisnis. Bisnis naon sana? Tadi jeung si AA itu nyusul pura-pura waduh. Buru kok mana duitna? Duit naon? Ih, duit mah. Saha urang mah udah geus nguseup. Astagfirullah berarti bener tadi cek awewe gatal teh yang nguseup teh nya. Sugan teh gosip pepe hayang ka maneh, ngagogoreng maneh. Astagfirullah,
aing teh nungguan itu tukang kiri di lagi dinagih deui. Sugan teh heueuh we maneh teh jeung jelema ieu teh bisnis. Mun isu ka nyampur di awas ku aing sia dicangcang jero. Tah, pasea. Cik aing oge naon. Hayang teh diusir deui. Pulung ku aing. Iya. Lagi lunasan ieu Assalamualaikum. Teh, kumaha tuh? Lunasan? Naon? Lunasan teh apa? Meni aing ka dieu deui di jelema teh meni ku Apaan cenah tadi naon? Tadi beurang pan abdi ka dieu cenah bade dilunasan ke purit, ayeuna tos purit si Anas ya. Si Aa. Tuh, jero. Si Papa. Baru apa. Musuh teh nu bisnis. Hanyir aca duit lauk, lauk. Bah, ini papa lain Atuh tong ka abdi ngambekna da abdi mah. Itu make lagi wae atuh. Terus kumaha meureun ieu? Engke atuh ayeuna kan tanggal 23. Heeh. Engke tanggal 28, aya duit mah kabeh. Terus aduh abdi ieu jadi Heeh, engke tanggal 28. Buriat 28 ge tong isuk 28 bener ya? Heeh. Ulah bohong ieu, ulah kos pieu. Heeh, moal. Dilunasan bener. Heeh, bakal dilunasan. 250-an. Heeh. Nah. Diskon atuh. Ngaco dah mau di diskon lah kamari oge eta kudu jadi mah kudu nama jadi 300. Meni nama gede-gede teh geus ngarentenkeun wae. Atuh ayeuna atuh dibayarna meh babari. Eueuh, engke tanggal 28 di leuwihan goceng. Ya Allah. Geus aing dit Nya dilunasan nya. 250 5.000. 250. Kemarin 300. Kamana? Kemana pasti rek makat di ulin sana. Moal ulin ka mana tuh ada ulin itu perlu modal. Awas lamun ini. Moal. Aya kamana Malaysia? Anggur kikituan teh. Lanjut di episode selanjutnya paman. Dilanjut deui sahur heula ayeuna da ieu ngeditna keur sahur. Tong hilap di kopian. Poho ketang nama keur puasa kan di upload lagi beurang. Hehehe.